Bismillahirrahmanirrahim. Wahuna uqaddimu ilaika, wahuna jeng didieu pisan uqaddimu ngasongkeun kami ilaika ka anjeun al-juz as-salisa kana juz anu katilu min kitabil akhlaqi lil banin tina kitab al-akhlaqu lil banin. Rojian barina ngarep-ngarepi ka ti anjeun husna iqbalin kana alusna perhatian ala mutolaatihi kana ningalianana ieu kitab wa sidqu azimatin jeung benerna pamaksudan alal amali netepan kana ngamalkeun bima kana perkara pihi anu tetep dina ieu kitab kama sonakta sapertikeun yen migawe anjeun dalika kana itu madzkur bi juz'iyat til awwali wasani kana dua juz kitab juz aihil awwali wasani kana dua juz ieu kitab anu kahiji jeung anu kadua wabidzalika jeung ku eta pisan insyaa lamun ngersakeun saha Allahu taala Allah taala yatahadzabu bakal narima alus naun khuluquka pirang-pirang akhlak anjeun wayatibu jeung bakal bersih naon aisyuka kahirupan anjeun wa taslamu jeung bakal salamet anjeun min fitani zamani tina fitnahna zaman wa awani syaitani jeung tina pirang-pirang godaan setan wa tanalu jeung bakal meunang anjeun ridor rahmani kana ridona zat Allah anu kasipatan ku rahman wallahu jeung ari ka Allah almusta'anu eta anu dipenta tulung wallahu a'lamu bissawab.